Balanja ye DP ka kaum Studio lalaki. Production Bawa and kali-kali 2 bulan Entertainment. Sakali. Sok ingin sepakat. Balanja teh kitu urang 3 bulan sakali, baju teh urang ganti 3 bulan sakali. Dina satahun teh berarti 3 kali. Bawa gitu teh ulin ka kota. Cecekelan dengan pamajikan teh. Sing romantis ulah keur bobogohan jiga nu heueuh. Geus rumah tangga apa jauh-jauh. Tangke balik bejakeun. Cek pamajikan teh, "Pak, tadi kuat romantis abdi dicecepengan panangan." Kumaha cek salaki, aing mah lain romantis. Lamun maneh dikencarkeun sagala dikokod. Sok we di mall teuneun pamajikan kencarkeun. Wuh. 7 lantai ka ubek kabeh pira kadar geseh barang 1000 perak. Coba bapak geus nyempon di juru hayang balik. Kunaon bet kitu. Tah, rumus ayeuna. Rumus hirup hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Jadi jawabanna teh wa min ayatihi an khalaq.